Halo barudak, ieu urang geus balik nya, geus nyampe ka imah. Lanjut ayeuna urang arek jalan-jalan nya, kusabab pamajikan hayang jalan-jalan cenah guys. Padahal urang teh carape keneh guys, paragel keneh kakarak nyampe nya. Geus diajakan jalan-jalan, geus diajakan indit deui guys. Nya teu nanaon lah, yang penting pamajikan bahagia nya guys. Kumaha we carana mah supaya bahagia. Kusabab bahagia teh kudu make pulus guys. Tah ayeuna urang ka dieu heula ieu, turun heula ieu nya, parkir heula ieu. Ayeuna urang arek nyokot heula ka. Lanjut ayeuna urang berangkat deui nya guys. Tiba-tiba pamajikan teh hayang meuli sate cenah. Ya geus atuh ayeuna mah urang lanjut wae nya ka tujuanna. Tah ieu kiosna guys, kios satena. Urang ayeuna geus nyampe. Teu loba catur, teu loba carita guys. Tah ayeuna urang ti dieu langsung meuli heula teu ka sate. Ayeuna urang keur nungguan heula satena asak guys. Kusabab satena geus asak, lanjut ayeuna ku urang arek dibayar nya. Tah teu poho ku urang ayeuna nungguan kambalianana nya atau pamulanganna guys. Sanggeus beres dipulanganna guys, dikembalianana nya geus dibere. Lanjut ayeuna urang menuju balik guys, kusabab geus poek oge. Nya geus guys, sakitu heula nya, urang ayeuna arek balik. Bye.